Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamugi nu ngawal salam disarengan kumanah pinuh kaikhlasan sing salamat dunia jeng akhirat, amin. Kira-kira cek sawangan aya nu teu ngawaler teu? Berarti goreng sangka ta. Naudzubillahi min ngan bilih teu goreng sangka bari nyata aya, mudah-mudahan cuang doakeun anjeunna dipasihan emutan anu dipenuh ku kaikhlasan sing ngawaler salam kalayan sing janten wasilah dihapunten dosana, amin. Dijembarkeun rezekina, amin. Disehatkeun lahir batina, amin. Sing loba duitna, amin. Mun boga hutang sing enggal kabayar hutangna, amin. Tah kana lagu hutang masuk tariknya. Kaciri berarti anu tarik bahasa tarik eta gede naona. Lain gede hutang, gede sora. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emut dor pun guru ketuk tilu kendang dua erloji diputer deui kudu tilu ulah dua ambih dipika cinta ku ilahi robbi. Margi ayat keterangan Allahu witrun yuhibbul witro, Allah anu maha tunggal mika resep mika seneng kanu tunggal. Matak dina aurod paku ba'da sholat ayat tasbih ayat tahmid ayat takbir etangana tunggal tilu puluh tilu etate ningali kana dawuhan baginda alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nembe kuring lagi dua wangsulan cuang tambahan sawal wangsulan dari kinten-kinten kaabotan moal. Nu moal kaabotan berarti kabebeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khairu illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa adhimina wa tabibi kulubina wa syafi'i dhunubina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faya ayuhal hadirun usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Allahumma ya alimu allimna bi ilmika ma tardahu anna, amin. Wa ya halimu khalliqna bi khuluqil hilmi, amin. Wa ya haqiqu haqiqna bi haqa'iqil ilmi, amin. Wa ya hadi ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka al-jannata ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wad dhair innaka ala kulli syai'in qadir, amin ya rabbal. Allahumma ya Allahumma iftah alaina hikmataka wangsur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri
wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alimu ya fattahu ya alim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa'i wal banin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adribu auladakum ala salasi khisalin, hubbi nabiyyikum wa ahlihi wa qiraatil Qur'an. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin, walhamdulillahi rabbil. Para kiai, para ajengan, sesepuh, pinisepuh, dina keagamian, tetiasa diwincik di hiji-hiji, sadaya dan hadir, hormatun simkuring, oge mudah-mudahan sapapaosna dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kersana Bapak Kepala Desa, kalih perangkatna, oge lembagana, BPD, LPM, termasuk pejabat pangrendahna, Bapak RT ngarana, ayah Pak RT wah, cingacung Pak RT mana? Ngacung Pak RT ngacung. Abdi apal RT nu tadi maca Quran leres. Insyaallah kangge ku abdi dibasian hadiah insya Allah. Abdi apal RT na eta, mudah-mudahan sadayana para aparatur pemerintahan dipasian kakiatan lahir batin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mingkin masyarakatna kalayan mudah-mudahan apapun gerak lengkahna singa wujud kalayan dibarokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Teka kantun kersana Bapak Sohibul Hajat anu kuayana anjeuna gaduh faniatan dina yeungi urang alhamdulillah kersa riung mungpulung sasarengan dina raraga anjeuna hiji niat tasyakuran, nu kadua niat menta bantuan leres. Hiji tasyakuran, kadua niat menta bantuan. Dalamun teu menta bantuan syukuran nungkul sigana pejet ieu Sohibul Hajat leres teu. Abdi ngabayang da apalnya ho ieu teh gawir abdi mah. Lamun teu dibantuan can anu pangmasakeun alhamdulillah sadayana anu ngabantosan ka anjeuna boh lahir boh batina, mudah-mudahan pahajat ngayakeun ieu acara sing janten dirupi hormat kalayan mudah-mudahan sing aya dina pangkamulyaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Oge hajatna mudah-mudahan sing ditedunan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, teka kantun pangluhung waktu penata acara, lamun cek bahasa gaya mah MC teh Mister of Ceremonial, cek bahasa Inggris mah kitu teteh. Lamun sur kolot mah porot tokol. Lamun cokolot mah porot tokol. Anu alhamdulillah anjeuna pakuwu duka sabaraha bulan duka sabaraha tahun kantos anjeuna sasarengan di pun bapa. Jadi lamun cek ningali etama meureun adi teteh dina kaleresan anjeuna kantos masantren di pun bapa, alhamdulillah anjeuna parantos ngabuka ngagedemul yayasan, dadak dorong doa mudah-mudahan anjeuna tiasa ngembangkeun elmuna. Amin. Kalayan sing janten kamaslahatan kamanfaatan warga desa Gunung Larang khususna umumna muslimin muslimat di mana bae ayana. Amin. Nu dipihormat kalayan mudah-mudahan sapaposna dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin anu rawuh hadir, ieu teh seueur pakuwungan ku sabab pak ieu namina ieu teh saungna lonyod leres. Saungna lonyod jadi teu katingali ngateli teh hareupna wungkul. Abdi yakin ieu seueur bahkan lain bangsa manusia wungkul nu hadir, bangsa jin ge aya ieu teh. Ngan teu katingali wungkul simkuring sadayana nu hadir kalayan moal tiasa diwincik di hiji-hiji, bade nu hadirna maksad ngaos bari mikir, atanapi nu hadirna mung saukur ngadon ngadahdir,
Atanapi nu hadirna ngan saukur hayang beuteung buncir, atanapi nu hadirna mung saukur kulawad kulawi di pipir, sadayana ge sami hormatkeun simkuring oge mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saena mah lamun dina hajatan teh pernikahan hadirkeun pangantena, dina sunatan ge sarua hadirkeun pangantena jeung ibu ramana, pan ek diduaan leres. Da abdi yakin ageung-ageungna ngayakeun riungan kieu teh sahibul hajat teh hoyong di doa leres. Percuma pengorbanan istilah nama lamun ku harta sakieu lobana, lamun seung teu ngawujud ka hoyong cita-citana. Abdi gaduh kayakinan sahibul hajat teh ngagaduhan kapryogian anu patali sinareng putrana sareng putrina tinang tos nu bahasa lempeng nama hoyong janten putra anu soleh putrina anu solihah leres ibu. Tak eta matak insyaallah abdi dina ieu kasempetan sate acan lumangsung jauh dina catur, sate acan lumampah dina cemarita, sate acan panjang dina ieu petempatan cumarita, insyaallah cuang fokuskeun heula ngadungakeun kanggo murang kalih anu wang bade dihitan dinten enjing oge neng anu wangsul ngalaksanakeun khotmil Quran. Mudah-mudahan sing janten murang kalih anu soleh sareng solihah. Amin. Kasadayana nu ngadungakeun abun caket nu tebihna sepuh anomna pameget oge istrina, mudah-mudahan sami murang kalihna sing solih solihah. Amin ya robbal. Jadi cuang nyin keuntungan ku akibat mereka batur leres. Insyaallah di mana orang bager ke batur bakur bakal bager kaur kaurang ulah licik ari ku batur hayang dibere ari manehna taranaon. Tah ayeuna mah cuang diajar penting ayeuna mere ka batur, mudah-mudahan urang sing dibere ku batur. Amin. Cuang ngadungakeun ka murang kalih anu bade dihitan sareng nu wangsul khotmil Quran ku doa nyaeta soleh jeung solihah, atuh mudah-mudahan anak incu urang anu ngadungakeunna ieu wengi dipaparinan ku Allah soleh jeung solihah. Amin. Kenapa sangat perlu anak soleh dan solihah? Karena tidak akan wujud negara yang baldatun thayyibah, tidak akan wujud masyarakat yang marhamah, moal ngawujud rumah tangga anu sakinah kalau tidak terwujud, tidak lahir dari anak yang soleh dan solihah. Hartos teu? Moal ngawujud negara anu aman tentram, moal wujud masyarakat anu bageuran, moal ngawujud rumah tangga anu bener alias sakinah jeung aturan, lamun teu ngawujud tina pribadi orang anu soleh jeung matak anak soleh dan anak solihah adalah modal untuk wujud rumah tangga anu sakinah, untuk wujud rumah tangga masyarakat anu marhamah, lebih jauh untuk mewujudkan negara baldatun toy. Bah, mata kurang sing bener-bener ngadungakna. Pan eta ge geus manghaji tadi ku pakuwu kunu sambutan datu aya lepatna ngadua mah leres. Naon sababna? Sabab urang ku Allah teu dibere uninga ladang doa nu mana nu diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Can puguh doa nu dibawa ku abdi diijabah buating gara-gara doa anu keur hareudang pipih hawu bari maca selawat nu diijabah leres teu? Can puguh. Apadah cenai ajengan mah beda, beda sote embe jeung kuda, heeh. Embe jeung kuda ben beda, apan bedana mah cenah eta di bendo, bendo sate bieu padah da lieur. Tadi mah henteu abdi ge pakuungan asal lolong sing teh kak supir tadi ka dieukeun cang beungkeut hulu piraku tidato bari lieur leres teh. Matak dibeur kaduana nu mudah-mudahan simkuring jadi kabarokahan sabab salah sayos pun guru simkuring ngintruksikeun usahakeun menghaji sing sering dibeungkeut sirah dengan tujuan sunnah rasul, dengan tujuan mudah-mudahan sing jadi barokah. Amin ya robbal alamin. Intina urang suang sasarengan sate acan lumangsung dina ieu caritaan
hayu cuang fokus ke emutan, da abdi gaduh keyakinan nu tadi teh, yakin murang kalih nanu dihitan, hoyong enggal damang sabada dihitana, nu paling mahal, mudah-mudahan sing jenten murang kalih anu soleh, amin. Nu kadua na nu wangsul di wangsul khotmil Quran, mudah-mudahan sing jenten murang kalih anu solihah, amin. Insyaallah kebahasan kaditu nama kumaha cara jeng cirina jalma anu hayang soleh jeng solihah, mudah-mudahan tiasa kabahas dina ieu kesempatan, amin ya robbal alamin. Kinten-kintena lamun sasarengan diajak ka rumah, siap henteu? Siap henteu? Ulah leutik hate bageur ka batur, insyaallah batur bakal bageur ka urang. Nyaah ka batur, batur bakal nyaah ka urang. Lamun someah ka batur, batur bakal someah ka urang. Saur pun guru teh mah bau teh aya tina awak sorangan. Kitu bau teh aya tina awak. Ieu hiji cerita, mohon maaf. Aya hiji jelema tas kebersihan kandang hayam. Tas kebersihan kandang hayam dari palih kidul Ciamis pan loba kandang hayam BRT ya leres. Tas ngeberesan kandang hayam meureunan aya tai hayam anu napel dina deket irung. Manehna ka imah bau tai hayam. Deket jeung batur ka ambe bau tai hayam. Ternyata manehna bingung, nah pan aing teh geus mandi, aing teh geus sagala, ternyata tai hayam di dinya teh kakumbah. Nah, kusahab teu kakumbah, akhirna manehna bau ka batur ge mere. Ai pas ngeunteung kana kaca, ternyata aya hayam hideung deket irung. Berarti bau teh aya tina awak sorang. Jadi lamun teh man masyarakat teu nurut ulah waka nyalahkeun ka batur pakuwu nya, meureun urang can beres dina sagalana. Tah ku ayana sakitu, lamun teh mah parurah masyarakat na hese bua-bua ladang urang anu hese. Lamun masyarakat diajak gawe hese, bua-bua urang anu hese gawe. Jadi tong waka nyalahkeun ka batur, nu mahal mah nyalahkeun awak. Insya mudah-mudahan kuberkahna riungan wengi ayeuna samemeh ngahadean ka batur, urang diajar ngahadean awak sorangan heula, amin ya robbal. Insyaallah sabada beres mau salawat, ieu salawat bakal dijajahkeun ka sadayana masyarakat. Margi aya widi tipun guru mangga ijajahkeun secara umum, margi ijajah mah benten hade. Bisi aya nu menta ka sim kuring, anu eta teu dibere, nu ieu dibikeun, eta mah rahasia sim kuring sabab ti guruna ijajah. Kumacek ti guruna leres. Sabab rupi-rupi, aya nu ijajah umum, aya nu ijajah khusus. Tanu ijajah umum mah ku sim kuring dipasihkeun model engke mau salawat. Salawat teh insyaallah gampil, oge insyaallah tos pada uninga anu apal mah leres. Nyanu teu apal mah moal. Insyaallah kasepuhan paku geus pada apal salawat tosok dibawa ku sim kuring. Insyaallah sebatna eta teh seueur namina di Bandung katelah salawat Salimul Afif. Magi ayeuna dikembangkeun ku Kang Salimul Afif. Alhamdulillah lillah di Majalaya disebut salawat desa, sabab di desa, di hiji desa di Majalaya eta mah ngahaja prakarsa kepala desana ku hayang barokah-barokahna eta desa nepi ka digeder ku salawat secara estafet unggal dusun muter terus unggal minggu. Alhamdulillah nepi katelah salawat desa di Cilacap rerencangan simkuring nganamian kana eta salawat teh salawat sukses. Abdi kantos nelpon Kang Cing teh nah di dinya mah nyebut selawat sukses teuing da kuring mah teu nyebutkeun ngan sigana gara-gara tas ngamalkeun selawat eta jelemana ngadak-adak ku Allah dikersakeun sukses katelah we selawat sukses. Alhamdulillah mun di Ciamis katelahna selawat wa barik sabab dina kalimahna aya kalimah wa barik, akhirna nelah we selawat wa barik anu kaleresan anu ngayakeun awalna eta salawat, nyaeta ngamamurkeun eta salawat, ngagemakeun eta salawat di Ciamis. Alhamdulillah almagfurlah alalim alalamah, anjeunna parantos ayeuna aya di alam barzah, anjeunna nitipkeun ka sim kuring eta salawat, mudah-mudahan di al salawat di tempat anjeunna bingah di alam barzahna, amin. Kalayan mudah-mudahan sing jenten wasilah hasil maksad, nu kahiji maksad sahibul hajat, nu kadua maksad urang sadayana nu maca salawat, amin.
ya robbal alamin. Sate acan dibaca berjamaah dipimpin hilak di ruang sulan kusim kuring supados mengenal karena eta solawat margi kedah terang karena sejarah bilih keterang karena sejarah nak ke bisi jadi apruk-aprukan sabab ayah namah loba ilmu muncul kajajaden leres tuh nah loba ilmu anu muncul kajajaden sepertos jalma ngaji karena kitab YouTube karena kitab Google eta mah eta teh ilmu kajajaden sebenarnya ngaji mah kudu puguh sanadna kudu puguh guruna di mana asalna sing jadi nyambung ka baginda alam habibana wa nabiyana Muhammad. Alhamdulillah sim kuring kupun bapa awal dipasantenkeun ka Kadu Gede teras dilajengkeun ka Garut dilajengkeun ka Kersana pun ua di pondok pesantren Sangsu Ulum Karangsari ditingali sanad masaihna sadayana nyambung ka baginda alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sim kuring ngagemakeun shalawat ngamakmurkeun umat ku shalawat utamina di ieu tempat sing janten wasilah gunung larang senantiasa aya dina kamajengan sagalana amin aya dina kasuksesan sagalana amin aman tengtram dina kahirupanana amin loh jinawi dina segala bidangna amin kalayan mudah-mudahan anu jadi pemimpinna anu jadi kiaina nu jadi masyarakatna mudah-mudahan dipasihan kegiatan iman sareng Islam kalayan mudah-mudahan nu kasab ikhtiarna bade tebih bade caketna diharasilkeun tuli barokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala anu teu daramang mudah-mudahan sing jenten wasilah enggal didamangkeun tina panyawatna baik panyawat lahir panyawat batin amin utamina panyawat kedul yuk panyakat anu perkemahabuti tina kedul na teh gara-gara corona muncul eta teh macikit kedul paku jadi ngarasa kajongjonan kamari corona ah ngarasa kamari mah aya wagelan ti pemerintah teu meunang aya ruang riung akhirna ruang riung pengajian jadi kedul na teh tadungakeun mudah-mudahan eta panyakit ulah kabawa deui amin model barudak baheula mah kerusum corona kusaha aya kewenangan bahkan instruksi kudu belajar melalui istilah nama daring akhirna kolotna minta ka kolotna kolotna maksakeun meuli HP akhirna ti akibat budak dibere HP ayeuna daringna eueuh tapi angger ngajina embung da gara-gara ngomewe naon tah nu paurna mah mudah-mudahan ulah kabawakeun amin nusalajengna mudah-mudahan bilih tiamah ayah nu parantos ngantunkeun bahkan abdi hapunten fakuhu ayah wartos tadi nuju ngobrol di bumina kersana Ustad Ajengan Dayat kersana pun lancek numuncek cina Yusua makang Khalid abdi tekan harus Kang Khalid mana wita jumeneng keneh ternyata ngantunkeun dadung ati sadayana mudah-mudahan anjena ayah dina rahmat sareng magfirah Allah subhanahu wa ta'ala amin kum doa sadayana mudah-mudahan diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala ku berkahna tuturkeun sim kuring bismillahirrahmanirrahim mangga Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Insyaallah shalawatna gampil. Itu disebutna shalawat tadi teh. Mudah-mudahan sing jadi kabarokahan. Amin. Tabab teu aya lisan, teu aya tempat anu diawaskeun shalawat, insyaallah eta shalawat bakal jadi wasilah karena urang kenging pertolongan ti Kangjeng Rasulullah. Mudah-mudahan urusan dunia urang dipasian pertolongan oke urusan akhirat dipasihan pertolongan amin ya Allah ya Robbal alamin tah sate acan salawat berjamaah engke lagamna kumaha sim kuring cuang lajengkeun kana salawat anu aya dina deba nyaeta Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
ya Robi sholli alaihi wasallim, nu salajengna mah cuang mahalul qiyam, cuang fokuskeun dina awal ieu pangaosan, urang ngadua muntang saraya ka Allah subhanahu wa ta'ala sabab teu aya nu maha kawasa iwati Allah subhanahu wa ta'ala. Kinten-kintena siap henteu? Alhamdulillah, mudah-mudahan kesiapan urang jadi wasilah karena ijabah nadunga urang sadayana. Amin. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Sate acan mau salawat hadiah Fatihah pangupun guru anu ngagelarkeun ieu salawat. Mudah-mudahan anjeuna sing tiasa nulungan urusan dunia urang sadayana oge urusan akhirat urang sadayana. Amin. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Ila hadrotis sayyidil mukarram wa usulihi wa zaujatihi wa auladihi wa masyaihihi wa talamidihi wa man ahsana ilaih syaqohumullahu sabibar rahmati wa ridwani wal gufroni wa ja'alal firdausa ma'wahum wa nafa'anallahu bi'ulumihim wa ajaranallahu bi'barakatihim lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Rabbal alamin. Mangga lillahi ta'ala urang mau shalawat bilangan kumaha sim kuring lagam kumaha sim kuring. Mudah-mudahan sadayana tiasa nuturkeun lamun tos tiasa tarikan suantena kalayan urang ulah lebar ku suanten ditarekeun kangge mau shalawat oge gaduh kayakinan inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan. Pang utama utamana jalmi anu menang syafaati rasulna poe kiamah jalmi anu pang seueur-seueurna mau shalawat. Alhamdulillah, mudah-mudahan urang dikersakeun ku Allah sing salah sayos jalmi anu seueur senantiasa mau shalawat ka rasul. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bibarakati mangga sasarengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma
wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Abdi maksad ngajajahkeun ayeungi ka sena jamaah kotosnya atos nyangem abdi kana kalimah nyanggakeun kantun ibu sareng bapa nampi abdi kitunya. Mudah-mudahan sing janten amalan disebabiah kenging syafaatna Rasul, amin ya robbal. Kanggo tata cara amalanana anda sesah minimal tas sholat 11 wangsulan, enggak tas sholat 11 wangsulan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Tah kusim kuring dipelakan pakuwu nadawidi di desa Gunung Larang, kusim kuring dipelakan sholawat. Mudah-mudahan ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a shani wa daraji adfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami adfata ya rantal alami ya uhailal judi wal karami. Sarang ya Rasul salamun alaik ya rafi'a ni wa daraji adfata ya ji mi ya uhailal judi wal rami adfata ya ji rantal alami ya uhailal judi wal angkat panangan sadayana ieu cai kangges abdi kangge murang kalih anu wangs bade dihitan sareng wangsul khotam. Mudah-mudahan janten murang kalih anu soleh solihah, amin. Rabbi fangfa'na bibarakatihim wa hadinal husna bihurmatihim. Rabbi fangfa'na bibarakatihim wa hadinal husna bihurmatihim wa amisna fi tariqatihim
wa mu'afati minal fitani ya rasul salamun ya rafi'ani wa daraji adfatai ya jiratal ya uhailal juni wal karami adfatai ya jiratal ya uhailal juni wal karami amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah rabbal alamin amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah rabbal alamin amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah rabbal alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin ieu cai kang imurang kali punten ka PMC bilih badan nyeruguhan ka abdi mah hayong cai kopi hideung aya teh aya ah cai anu panas ngan ulah nyeruguhan hiji cacing PRT ka mana malah diburuhan tuh cuma doranana kudu dua jeung PRT hiji jeung abdi hiji leres bisi ek bari ngaroko PRT mah kumakarep ngan memeh ngopi usap kopina can datang ieu cuang ngadegeula wa qadis tang sanal kiamah ing da zikri maulidih syarif ya immatung dawuri wa yati wa rawiya sallallahu fatuba liman kana ta'dimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marma hadeg sadayana sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam saurupun guru sok sanatos katalar tetep alus keneh bari maca diantaisna Al-Qur'an sareng mau selawat ka Kangjeng Rasul matak adi sok dibekel eta eta poho mah alhamdulillah sanajan kulhu alus mah bari maca sabab meunang ganjaran tina ningalina insya Allah urang niatan takdim ka Kangjeng Rasul sabab sapalios ulama nyanggemkeun di mana umat Kangjeng Rasul uluk salam ka Kangjeng Rasul salamna bakal dugikeun ku malaikat ka Kangjeng Rasul kalayan bakal aya dina kabingahan mudah-mudahan salam urang ka Kangjeng Rasul wengi ayeuna sing ditampi didugikeun ku Allah ngalakukeun malaikatna ka Kangjeng Rasul kalayan Kangjeng Rasul sing tiasa nampi salam urang sadayana amin kalayan kabingahan anu kantos angkat ka tanah suci Makkah atanapi Madinah kantun bayangkeun makbaroh mulia na Kangjeng Rasul anu teu acan cuang ngadung abai ka Allah mudah-mudahan sanajan teu dipertemukeun urang jaroh ka makbaroh Kangjeng Rasul di dunia di tanah suci di Makkah di Madinah oge angkat ka Makkah mudah-mudahan urang di akhirat sing sami keung syafaat di baginda alam amin ya robbal atuh lamun teu tiasa ngabayangkeun kantun bayangkeun we guru urang nu mere ilmu ka urang sepuh urang nu geus ngadidik ngati ka urang bayangkeun sok sanaos masih jumeneng keneh bayangkeun pamenteu aranjeunna nu mulia mudah-mudahan sing janten wasilah tamih-tamih keberkahan tina shalawatna amin amin ya Allah ya Rabbal sapalih ulama nyanggemkeun di mana umat Kangjeng Nabi uluk salam ka Kangjeng Nabi didinya Kangjeng Nabi hadir eta mah rahasia Allah Subhanahu wa taala di mana uluk salam ka Kangjeng Nabi didinya aya 60 kaistimewaan
Mudah-mudahan kaistimewaan uluk salam ka Nabi wengi ayeuna singkapi milik ku urang sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal, Allah ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, ka salawatullah atas asyraqal badru alaina fakhtafas minhul munuru misra husni kama ro'ayna qantu ya wajah sururi. Allah ya Nabi salam, ya Habib salam, ka salawatullah atas syamsun atas badrun atas nurun fauqa nuri siru wa goli angta misbah wa sodori. Allah ya Nabi alaika ya Rasul salam, alaika ya Habib alaika assalawatullah alaika famugi iya jamaah. Amin. Du'anaku Allah ijabah saniskan tena barokah ibadah namu dawamah. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika assalamu famugi berkah salawat dihasilkan sadaya hajat tebihkan tina panyawat salamat dunia akhirat. Allah yang salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatu alaika ku berkahna salawatan mugi difarin kasolehan utamina nudek dihitan ogenu atas hotmil Quran. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasulullah malaika stajib doa ya Allah stajib doa ya Allah ya Habibika ya Rasulullah tuallah alaika di yaumil akhir famugi sadaya nasing
ngahiji. Amin. Sarang Ibu Ramana ya Allah, sarang aki nini buyut bawa karuhun-karuhuna ya Allah, sarang guru-guru tatanggi barayana ya Allah, sarang ikhwanul muslimin muslimat sadayana ya Allah, ngiring Nabi kasawargi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Amin ya Robbal. Abdi emut salah sawios duriah Rasul kantos sumanggem peryogi diaoskeun dina setiap riungan hanya eta lagu Indonesia Raya. Mudah-mudahan sing jenten doa umat Islam khususna, bangsa Indonesia khususna, sing aya dina kebersamaan ngabangun negara, oge nanjerkeun agama, utamina nu aya di Gunung Larang ku berkahna aosan lagu Indonesia Raya anu insyaallah we dipimpin ku kersana Bapak RT. Waktos kali kesempatan mangga disanggakeun. Enak jadi godok. Kela tongkat salik ih. Abdi ge can salik. Tuh, can bisaeun cenah Pak Kuwu. Eta salah serius agenda latihanin Pak Kuwu insa. Kan abdi kantos di hiji desa mah kuhuna ge teu bisaeun goblok. Kuwu teu bisa lagu Indonesia Raya ngirakeun leres teu. Oh, kade ulang niatan. Ieu duka karya saha? Duka karya jalmi soleh, duka karya par, duka karya wali, ngan urang mah acung ngalap berkah we. Mudah-mudahan salah sawios duriah Rasul nyaeta kersana Maulana Habib Lutfi Pekalongan anjeunna kantos sumanggem coba bacakeun sina barisa maca lagu Indonesia. Hiduplah Indonesia Raya. Tu dua airku tanah tumpah di sana lah aku berdiri jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah. Marilah bersatu Indonesia bersatu. Dua, hiduplah, hiduplah bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk dua Indonesia Raya. Merdeka, merdeka tanahku negeriku Indonesia Raya. Merdeka, merdeka hiduplah Siaraya. Dua Indonesia Raya. Merdeka, merdeka tanahku negeriku yang ku cinta Indonesia Raya. Merdeka, merdeka hiduplah Indonesia Raya. Tepuk tangan untuk Pak RT yang mimpin lagu Indonesia Raya. Bangga calik Pak RT, ngan calikna tutukuran Pak RT dinu hipu abdi mah teu resep kana kursi hipu yang nu teas di RT sok dinu hipu geus jaba untung atuh jaba diburuhan nya kursi na hipu insa sok RT di sok calik mah. Nah gitu keun we da lain jolodot ieu mah ngahaja dititah ku abdi ieu mah tuh palebah dia mah sakapeung Pak Kuwu berarti Pak RT jabatanna leuwih luhur ti Pak Kuwu. Buktosna penting ayeuna Pak RT calik dina kursi empuk jabal luhureun Pak Kuwu. Alhamdulillah bepareuheun atuh gaji teh kelas Pak Kuwu Pak RT nya. Dia punten Pak RT dina dibekokan teu. Jaho aing geu apal unggal daerah RT mah eueuh bengkokan.
nu puguhna mah capek gawe loba teu kap. Seetik-seetik da RT na leres. Seetik-seetik da R nepi ka kamari rame ku usum BLT. BRT teu kabehan kabeh nu diserekan teh da RT keneh. Kanaon urusanana PRT leres teh. Nah, mudah-mudahan RT ieu mah Allah amin. Ya Robbal. Nah, dengan lagi nu siraya ka hade. Sabi ieu pangaosana paro hiji geus peuting kaduana amih teu nunutan leres. Eta lagi nu siraya teh lamun ningali tina satu kalimah we. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Matak lamun Indonesia hayang sejahtera, jelema kabeh bangsana, rakyatna kudu dibangun jiwana, dibangun badana. Leres. Sabab lamun jiwana teu dibangun, badana dibangun ngan saukur palinter, cantaisna fisikna wungkul, sementara mentalna goreng. Naudzubillahi min dari karasep rupana jarak jag tanagana ngan basilat kahirupanana naudzubillahi min insyaallah lamun dibangun jiwa nahula bagi urang teh alhamdulillah ku Allah dibere kaistimewaan nyaeta aya jasmani aya rohani aya jas naon cenah ibu sing tarik ibu jas jasmani gede lebah dia ieu bahasa teh nya lamun dipisah-pisah mah pika geuleuhkeun paku eta teh jas hek ngarengap heula mani aya dihijikeun mah jadi ngarti leres teu jas mani teh nya eta jasad urang alhamdulillah meunang saha ieu jasad urang meunang saha atuh meunis geus was-was nyebut Allah meunang saha bisina hati meunang bapa jeung emak lain leres. Lamun jelas sa jelema menang bapa jeung emak moal paretot kieu heuh. Ieu menang Gusti Allah. Matak jalma nu ngece kana jasa jelema hakikatna ngece kana nyeuna alias ka Gusti teu meunang. Urang alhamdulillah sampurna. Jasad paling sampurna di antara makhluk Allah nyaeta manusia. Sok abdi rek tumaros ka urang dieu yeuh urang Gunung Larang. Kira-kira di Gunung Larang aya monyet eueuh. Oh, ngarusak jagongnya. Tah geus dinya mah teu nyaho. Abdi mah sok kantos ka kebun beta ulin ka ditu tuh, ka Sukamenak. Di Sukamenak mah aya tempat panglinggihan monyet ho. Tah di Cinong Torengnya. Sakapeung mah jeung budak sok eureun heula di dinya teh. Tah di auran kunaon we kuciki dreng daratang. Tah geus datang teh abdi ngilikan cing teh mana jaluna mana bikang nanya. Wah, itu rombongan bikang, rombongan jalu tah. Abdi ngelikan nupang kasepna monyet. Nah, akhirnya abdi bertanya ka urang dia, urang Gunung Larang nupang bututna jeung kasep jeung pangkasepna monyet nu aya di kebun binatang kira-kira kasep saha? Ah, urang Gunung Larang lalaki nupang bututna ibu dibandingkan jeung monyet nupang kasepna kasep saha? Nyebut kasep monyet goblok. Buah-buah salaki dan nubutut leres teh kade neangan monyet bikang na sakitu gitu na dibandingkan pang awon-awon na istri nu di Gunung Larang jeung monyet panggelis-gelis na kira-kira kasep nu di gulis nu di Gunung Larang kasep nu di kebun binatang sedikitan satu dua tiga oh udah jadi karawin atuh mulanya lamun gulis monyet bakal parindah lupa monyet terus satu alhamdulillah kurang dipasihan pamente anu sakieu bungtosna alhamdulillah sarekna jelema mah istimewa beda jeung satong sejen kamari abdi usum kurban paku aya nu mere sapi tilu eta sapi di tiap pakuran sugante pedah ek pake kurban isukna hitingna es tenang karak hentu ngadapang we dina cikiihna ternyata jelema mah sare geningan beda jeung satong sejen dimulyakeun ku Allah bisa bari nangkarak leres bisa bari nangkuban leres yang gigir paranti leres boro-boro kitu nunutan bari hees bari diuke bisa leres bahkan abdi mah kongsi hees bari nangtung hees bari baheula di Madinah keur umroh ku sabab capek beutas dahar tiap umroh bulan puasa
tas dahar buka tuluy we ilu taraweh. Ai taraweh di Madinah kan beda jeung taraweh di Gunung Larang da bege apal. Di Gunung Larang mah moal jauh jeung kaos dipun bapa. Cing kira-kira di dieu mun taraweh resep kanu alor resep kanu gancang. Heeh. Teteh abdi moal nyalahkeun da ti guruna kitu. Sarua we di abdi geus taraweh teh resep kanu gan. Mun ngajaran we abdi jadi imam hek di aloran seutik da malengos nya kanu gancang teh. Ah teu hayang cenah ah haji mah cenah bungan lembon cenah goblok aing dianggap mobil keor pakun. Tah naon sababna da geus tumana kitu. Jadi jelema mah kumaha kebiasaanana? Lamun biasana gancang mesti hayang gancang cenah naon gancang ge nu penting mah bener pek cenah naon gancang ge asal ben tinimbang alon bari salah cing mending gancang bener mending alon salah. Alon bener nu alus mah euy. Tok, tapi lamun nanya nu kieu mah mending loba duit bari geringan, mending bari sehat bari seutik duit. Tuh deuleuh, mending loba duit bari tah anu tadi mah beda ngajawabna. Jadi keukeuh beda ngajawab leres teu. Matak besa-besa kitu gancang bari bener insyaallah eta ge jadi sae tinimbang alon bari sal. Tapi nu alus mah nya alon bari ben naon sababna alon bari bener sabab teu saeutik jiga akibat gancangkeun teh loba nu etikus rukles komodo boga penyakit nyeri tuur mah nya salat kakaranang tung geus ruku deui aing cenah tungtungna salatna bari ngagedeprek ngadapong leres teh tah naudzubillahi min dalik bangun lajeun matak jelema mah alhamdulillah ku Allah dipasihan kaistimewaan di Madinah mah taraweh teh lila. Atu bayangkeun we sakebeulah kebet pakuan tuh ngan ngareuna sor an kitu eta matak dua ah cenah teu bisa mah haji da eta mah bahasa tina Al-Qur'an alias bahasa Arab teu aya lepatna atuh ku Sunda ge nun gusti nu maha suci jadi kana nyinden heuh mugi Gusti maparinan ka abdi solehkeun anak pun abdi nu pameget boh nu tah heuk atuh kitu ngahaleang we heeh eta bisa bahasa Arabnya do Gusti nu maha suci mugi Gusti maparinan ka abdi solehkeun anak diri abdi nu pamegat oge nu tah ka ing geus ngareuna ngaleang waresna teu naon eta ge menta ka Gusti Allah tah ngan urang sing apal aya saatul ijabah aya ti artisna mahalul ijabah. Mahalul ijabah mah eueuh di Indonesia mah tempat ijabah nu eueuh aya ge di tanah suci di Multajam di tiantaisna di sumur jam-jam aya di sofa aya di marwa aya tiantaisna di hijir ismail aya di mahraudoh caket makbaroh kangjeng rasulullah eta makom ijabah tempat ijabah di Indonesia mah aya ge saatul waktuna ijabah doa tiantaisna antara adan dan ikomah madua kade tas adan memang tulis sholat sunat qobliyah teras ngadunga heula ka Allah menta we urang teh naon we menta doa menta ka Allah subhanahu wa ta'ala itu saatul ijabah aya deui saatul ijabah teh nya eta dina sapertilu kaahirnakeun tina waktu peuting tah eta mah beurat kudu nyaring peuting heuh osok nyaring peuting tara ibu osok nyaring peuting tara sholat takiih. Jadi abdi mah ditanya, "Osok mah haji, gawe naon?" Kiih cenah. Eta kiih nya molor deui. Ah eta mah lain hayang minta ka Allah, eta mah ngadon ki. Kare saatul ijabah, sok diantaisna matak dina waktu tahajud. Itu saatul ijabah. Aya di saatul ijabah nya eta dina nalika imam keur ngadua dina salat Jumat. Nah, imam keur calik dina salat Jui anu khutbah keur calik dina antara khutbah hiji jeung khutbah kadua pan sok calik leres eta dina saatul ijab ngalah ora nulin ka kang maca naon ngadua ka Allah tadi mana khutbah ka hiji rengse memeh khutbah kadua teh kan sok calik heul
kata keur calik teh eta teh saatul ijabah. Urang ngadua ka Allah rek naon bae ngan di abdi mah sok aya nu pak cengkleung. Allahumma ij'al akhiro kalamina la ilaha illallah. Eta ngadua eta teh. Mugi Gusti ngajadikeun ka abdi sadaya akhir kalimah abdi sadaya nyaeta la ilaha kitu eta teh. Sok aya nu Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa sallim. Eta mah ngaduakeun ka Rasul. Teu salah eta ge teh sae we eta ngaduakeun ka Rasul ku rahmatna. Naon sababna? Duh Rasul hayu we di shalawatan. Sabab urang gaduh kayakinan eueuh makhluk pangmulyana makhluk teh salian ti Gusti Allah iwati Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi pan geus puguh pangmulyana pan geus puguh pangagungna cek Allah atuh di shalawatan ih loloberanana bakal balik kanu maca shalawatna insa shalatullah salam ala toha salatullah salamullah ala yasin amin tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badari ya Allah sareng salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin amin ari anu kaduana mun budak hayang solehna ka hade tuang leutna sing nu sae jeung pakena salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin kahiji sing sae doana nu jadi sepuh ka hade matak bahasa hareupeun murang kalih masing sae sabab ucapan teh termasuk doa ka hade bahasa ngadoa sing sae sing sering ulah pegat di mana bae tempat nu kadua sing sae dahar jeung leueut jeung pakena hartina sae cek aturan kesehatan kadua sae cek aturan agama cek kesehatan kudu anu jadi vitamin anu jadi protein eta mah geus jelas anu paling hese ngaraksa di zaman kiwari ka hade mehp lamun hayang budak anu soleh jeung solihah ulah wani-wani mere kadaharan jeung leueuteun jeung pakean tina ladang haram eta se aduh ya Allah ya Karim Rizkan matak naon sababna sabab yakin zaman kiwari hese eta mudah-mudahan anak anu wangsul bari di hitan enjing nu wangsul khotaman mudah-mudahan sepuna di pasian kakiatan tiasa ngaraksa kana tuang leutna jeung pakena amin sae cek agama dina anggean berarti anu halal sumberna dina anu sae dina nutupan aibna hartina anggean teh ulah padu bae sing jadi sapanggean anu sae cek agama alias nu islami alhamdulillah lillah tamatak ayeuna mah alhamdulillah pakuwu ayeuna mah da alhamdulillah meureun usumnya kitu ku Allah teh dipalinterkeun jelema busana teh ya Allah masa awewe mah istri pangpangna mah weruh busana istri mah sigana unggal poe ganti leres teu tamatak mu pertama sing halal sumberna kadua sing anu islami bentukna insyaallah ngajurung kana murang kalih anu sol ima ari anak hayang soleh cuda dianterkeun ka PAUD dianterkeun kana TK Al-Qur'an ku emakna mana tumpak motorna motor MX ari pakena make baju streetnya riweuh atuh
ari budak di dangdanan kuno islami, ari indungna di adanan ku kapiri nyanya teu nyambung leres. Tah mata kahade. Naon sababna? Kan eta teh didikan. Matak nu katilu engke bakal kabahas. Matak nu kadua mi hape tuang leutna jeung pakena nu sing sae ceuk agama alias nu halal sumberna ceuk sae si kesehatan alias sing jadi protein kana jasad eta murangkalihna. Insyaallah eta murangkalih bakal jadi murangkalih anu saleh. Tah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habib ari anu katiluna kahade pendidikan budak miat jurungkeun sinangaosna kahade tong sinabodona salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah kudu hormat ka guruna kudu sing daek hidmahna ambih eta ilmu agamana barokah keur kahirufana salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah satiasan dilajengkeun patihah sawang sulan abdi emut di Gunung Larang Kapungkur aya kasepuhan anu janten lebe jantennya keras kasepuhan Pak Haji anjeunna tampil kantunkeun abdi yakin saya yakin-yakinnya banyak ilmu agama ladang jasa anjeunna leres teu kade doakeun di mana guru tos teu aya baledog banting atanapi kintun ku Fatihah mudah-mudahan anjeunna di alam barzahna aya dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala amin. Tong dilalawarakeun ka hade ngintuna wa bisirri umil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Lamun ilmu hayang manfaatna, sing loba ngadoakeun kanu jadi guruna, sing khidmah kanu jadi guruna, sing taat kanu jadi guruna. Naon sababna? Sabab lamun ilmu hayang manfaat, iwati ku jalan anu eta insya Allah. Kadang-kadang nu disok dipepohokeun teh justru guru nu leutik, nu baheula ka urang ngajarkeun alif-alifan, nu kabaheula ngajarkeun ka urang nyaeta membaca Al-Qur'an, nu baheula ka urang ngajarkeun bisa wudu, nu baheula ngajarkeun ka urang bisa salat. Ternyata eta nu sok dipepohokeun justru itulah guru yang paling utama. Mudah-mudahan sing tiasa sasarengan jeung urang menuju kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin salatullah salam ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ari anu kaofatna kahade dina gaulna entong sapontong padu bae gaulna tingali sae awona salatullah salamullah ala gaha rasulillah salatullah salamullah sin habibillah.
ngaderuang ka Allah Subhanahu wa taala. Sekarang sudah banyak kejadian akibat didikan sepuhna kurang kumaha, tuang leut neti sepuhna kurang kumaha, kadituna doa ti sepuhna kurang kumaha, tapi banyak yang terjun memerana akibat goreng dina pergaulanana. Ya Allah, mudah-mudahan anu rek ngaruksak kana akhlak kalakuan anak urang sadayana jeung urang sadayana, nu rek ngaruksak kana kaimanan kaislaman ka urang jeung ka anak urang sadayana, mudah-mudahan ditebihkeun ya Allah ti ieu daerah. Amin ya robbal. Ngeri ya Allah tabarakallah. Enanya matak sim kuring usahakeun Pak Gubu, mohon maaf, usahakeun kumaha carana dari mulai usia dini budak ulah lepas tina ngaji insya Allah. Sok manfaatkeun no eta mah ciri jalma anu sok ting urang geus kaasup ka dinya duka acan walau alam abdi teu apal, nu jelas mah ciri jalma anu sae teh anu saleh teh di mana diparin kanikmatan gura giru syukur, diparin ka musibatan gura giru disobar, diparin ka luputan urang geuat ditobat. Mun midamel amal naon bae disarengan ku ka ikhlasan. Penting ayeuna urang ngaji nepi ka jam 12 ikhlas kito. Heuh, ibu ikhlas aing henteu. Sebab abdi mah tebih keun halakon. Hapunten Pak Uwu, kanggo panjang lebarna mah ngabahas ciri anu ikhlas, ciri-ciri anu soleh, insyaallah manehi panjang yuswa. Tiasa tepang disana sekarang kesempatan, mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan ciri-ciri jalmi soleh. Amin. Mampu syukuran karena kanikmatan, mampu ngahareupan kasabaran di mana kas musibatan, geuat nobatan karena segala kaluputan, di mana midamel amal-amalan disarengan ku kaih. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Kurang sedikit salamullah salamullah ala Yasin Habibillah. Saninten buah saninten dical di farapatan, hapunten abadi hapunten tinasakur kakhilapan. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bila ada sumur di ladang, boleh aku numpang mandi, manawi aya umur panjang, pamugi patepang deui. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Amin ya robbal. Allahumma salli ala wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Amin ya robbal alamin. Ternyata ciri nu soleh itu cara nyin budak nu soleh itu yakin lamun dibabarkeun mah panjang bejabe berat kaayaanana, tapi keur Allah mah teu aya nu ngaraos abot. Non sababna da Allah mah kawas. Mudah-mudahan sepuhna dipasian kasolehan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sabab yakin sepuh bakal jadi contoh madrasatul ula dina kahirupan murang kalihna. Mudah-mudahan mureun kaduana anu ngadidikna sanajan urang hayang boga budak pinter ge ari urang ngadidikna supaya pinterna mah moal bisa, matak anu kurang ngadidikna bade ajenganana bade guru-guru sakola formalna, mudah-mudahan diparanjangkeun yuswa sareng kakiatan amal ibadahna. Amin. Atuh murang kalihna sing nurut kana jadi sepuhna, sepuhna tong berat talangke ngajurungkeunana. Amin.
ayah sepuh teti antawisna, ayah sepuh anu jadi pupuhu lembur, ayah sepuh anu jadi pupuhu keluarga, tah meureun sepuh pupuhu keluarga disebut ibu jeung bapa, pupuhu sepuh pupuhu lembur meureunan pejabat ti antawisna bapa R, nah bapa R kepala dus, kepala des, bapa cam, kadituna bapa bupat, bapa guber, kadituna persid. Nah mudah-mudahan di mana bae posisina anu rek ngaruksa kana agama ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngadua fakuhu sasarengan mudah-mudahan urang menghadapi 2004 ti jauh keneh anu geus mulih riweuh fakuhu leres teh. Ka abdi bae geus tobang nanyakeun isukan rek asa nyao aing can puguh nepi ka ditu lagi leres teh. Da geus urang mah tong loba ka mana mendi, cuang ngadua bae ka Allah Subhanahu wa taala. Ala mudah-mudahan negara urang dipasihan kata-kata tentang tentreman. Amin. Pasihan kesejahteraan. Amin. Nurek ngaruksa ka negara ti luar boh ti jero, mudah-mudahan ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Kembali terakhir ka kersana Sahibul Hajat. Hapunten anu kasuhun. Hatur nuhun kana sanes kanten penghurubatanna itulah mung tiasa nu dibikin ku sim kuring nu saena mah lain ti sim kuring yakin padol ti Allah tapi nu awon anu lepat tina kabodohan sim kuring mudah-mudahan sim kuring sing aya dina hampura Allah amin. Terakhir yeuh sang sarengan ngadunga ka Allah sakalian ijajah aya sim kuring aya nu mere selawat aya mere istighfar astagfirullah ya syakur astagfirullah Allah ya sabur astagfirullah ya ghafur astagfirullah min kulli gurur sarang astagfirullah rabbi ya syakur astagfirullah rabbi ya sabur astagfirullah rabbi ya ghafur astagfirullah min kulli gurur sarang astagfirullah rabbi ya syakur astagfirullah rabbi ya sabur astagfirullah rabbi ya ghafur astagfirullah min kulli gurur tek dicoba ku sim kuring ye pameget teulah sadayana ibu-ibu jempe dangukeun sok sareng pameget sana astag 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 70 punten atah sabab beki ngalewan beki laun heeh kaciri eta nyebut ka ditu mengkol ka dieu ka bawah ku batu leres teh ayeuna ibu-ibu sok sareng sing tarik astag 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 50 eta mah naon sababna nyaho sote beunang ngadengkeun ti lalaki bari ngaco di ngadengkeun ti lalaki sok abin nyebut astagfirullah robina bapa jeung ibu anu nembalanana astagfirullah robbi astagfirullah robbi astagfirullah robbi astagfirullah min kulli ok bapak jeung ibu urang sadayana nutos kalangkung aya dina hampurana Allah Subhanahu wa taala menta ka Allah pangampura nyaeta anu seueur nampi kana syukuranana anu seueur nampi kana kasabaranana anu seueur nampi ti antawisna nyaeta kana menta hampurana oge anu seueur ti antawisna ngahampura kana tina ladang tupatipuna urang sadayana mudah-mudahan dihampura ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Robbal alamin la duktum halawatal buslah la arabtum mararatal qati'ah andai kata saudara merasakan nikmatnya pertemuan yakin bakal merasakan pedihnya perpisahan abis sanes teu sono sanes teu betah namun situasi dan kondisi yang membatasi akhirna boro-boro aina
dina pangaosan hirup ge bakal pipisahan jeung maot kumaot teh leres teu. Boro sono dina pangaosan, sono istri jeung panjeung salaki, sono ti antesna baraya jeung tatangga, sono pejabat jeung masyarakat bakal satu saat perpisahan. Kusabab sakitu mudah-mudahan dina ngariungna sing jadi lungsur rahmatna Allah. Amin. Dina papisahna mulih ka bumi masing-masing senantiasa urang aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Hadani Allah wa iyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Mangasto. Kira-kira pada tunggu katurun kuring janji ya. Bungan nyarengan ieu punten. Tong ditingali alit agingna. Tong ditingali atuh henteu. Sing barokah. Amin. Alhamdulillah. Waktu sekali kesempatan disangkeun ka pengatur waktu penata acara.